suci kalau Maha Agung Maha Ulas tur Maha Asih nara atas jalan ocang sugan hirup manjing hurip hamolas kumang sancage hidup anak ngamatkeun jalan daratan katampian gesan mandi kaleuwis patahunan leuwih waruncang diri-diri anu sakiwari rek mululurung tujuh ngaliwat ke pajajaran bongan hayang pulang anting padung dengan jeung usikna pangancikan anak ini Mangga omah ngadeg sekedapan dicanak nengna ka dieu jadi ais di dieu mangga alamu apa dia ibarat kanya apa nu teu pernah parumargan diri hidup palitalin ibarat kanya mamah nu teu pernah laas barengan teu dina kanya nu teu laas palitalin ibarat kaheman dulur-dulur nu teu pernah parumargan diri hidup dina doa dulur-dulur hidup sok bismillahan tiup bismillahirrahmanirrahim sing parum sadaya cekak silo kamarangan diri hidup we aya geura tarima cai kanya cai kadeudeung cai kasih tina jantan indung hidup cai nu pinuh ku doa kahirupan jeung kahuripan keur hidup ngalungan bahtera rumah tangga hidup nu insyaallah isukan baris kasampeur ku diri hidup bismillahirrahmanirrahim geura tampi geulis ku kanya kadeudeung diri hidup purageun yang caina sadaya usapkeun kana taar salih balik ka dia anaking jimat awaki kembang soca buah manah belah nyawa mamah jeung apa sameme hidup rek muka lambaran anyar sing ingat geulis kana raga puak cakawajahan yang hidup lahir ku melar ka alam dunya teh lain lahir ti belah batu tapi ngalaguan rahim tuang ibu kantos ngakandung hidup salapan sasi lamun hese capek mamah ngasuh di zaman lembut ngarorok di zaman orok ngongklek di zaman bayi geulis bagja ayeuna diantar ku mamah jeung ku paman hidup ke gerbang kabagjaan rek laki rabi tinggal rai mamah tetep rai mamah tah neng ye insan mulia aulia Allah diturunkeun pikeun ngajak hidup di alam dunya urang emut-emut heula geulis jasa mamah jasa kasayang mamah nalika nemean ngandek dina patuangan mamah salapan sasi lami sabulan ngaherang 2 bulan rumenggak 3 bulan rumulung 4 bulan mangrupa 5 bulan usik 6 bulan malik 7 bulan ngolot 8 bulan ngora 8 bulan gelis hidup gumelar ke alam dunia yang getih neng mamah getih lalambaran bari jeung nyawa taruhanan hese capek kesang lembut kesang badag harita ku mamah dipertaruhkeun tapi mamah hidup mamah ikhlas tungtung nyawa haritaku mamah dipertaruhkan hidup harita lahir na dinten Salasa kaping 3 Desember tahun 1880 genep kukanya kadeudeuk mamah jeung apa dinamian hidup sifanu apipah tibarang bro hidup ke alam dunia mamah ngabeuhing kirang kolam siang sudah kana tuang nyusuan montel 2 tahun setengah lilang mun diukur geulis sabaraha terenci susu tuang ibu bisa moal mulangkeun ka nyaah mama bisa moal mulangkeun ka dedeuh mama mulangkeun ci susu indung moal menjaga didakwa di paireun Allah geus boga naon geulis lintang ti budak nu soleh tur soleha nu bisa ngadoakeun ka indung jeung ka bapana moal menjaga mama geus taya di kieu apa mah ayeuna geus taya di kieu geura emut-emut ku hidup bisi pernah nyarekan ka mama bisi pernah ngaraheutan hate mama bisi pernah nyarikeun hate mama geus puguh ari nyusahkeun maka mama
Poe ayana gelis geura bersihkeun diri hidup raga hidup menta doa menta pangampura ka indung nu ngandung ka paman nu gaganti wawakil ramah hidup. Sok bismillahan istighfaran tiluwihan pok geura ngobrol payunan mama. Bismillahirrahmanirrahim. Astagfirullahaladzim. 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 Mama, kanya ada di dalam diri anak buah milik Rahmat. Amin terbenar tindakan Bapa. Teruskan dalam dunia. Mama, di mana tayo na nabipasna yang gak berhenti urus perempuan dan kawasan tidak jadi wasakan hidup buktikan kalaya nyata bersih malah hidup suci diri hidup sekarang bisa garingkan simpelilah hidup majan salib sok anak garingkan sing emut gelis taya sampean nyenak hidup mengudag hidup nunahan beratna diri hidup nalika hidup jadi kembang buruan jang mamah jeung apa sengitan heula sok sengit penjaga harkat martabat indung jeung bapak hidup poma indung nu mengandung bapak nu ngayuga sengitkeun go hidup cekap sok bersihkeun elap sing lantis mundur salit nih tinggal rai mama cisaca mamah cisaca kabagjan ke diri hidup we ayana waktuna hidup haras menta hampura buktikan ku hidup surga teh ina dampa sampean hidup hidup sok kubrakeun mastakana sampean mamah gelis usapan ku usap kanyaah mamah usapan ku usap kadeudeuh mamah hapunten abdi hapunten tiluhur sausap rambut dihanap sebas dampali abdi nu katos kaheurinan rahim mamah nu karepotan ku abdi nyagir lain nak karaksana acanak berat di kantun piraku mamah duakeun abdi sing pinangi jeung kabagjaan dunia kali akhirat abdi doaan sakinah mawadah warahmah cekap geulis majeng apa yang sahih teras majeng apa cepuan barangan mamah tinggal rai mamah sok gubrageun mastakana panggonan mamah harewaskeun sepi mamah buktaskeun ku hidup teh budak soleha sok harewaskeun dina sepi mamah penta doa jeung pangampura penta karidoa jeung kaikhlasan diri jadi indung hidup hampura mamah deudeuh teuing anak mamah asa cikeneh mamah nimang hidup di buruan menang asuh di taman lemah ayeuna rek laki rabi bragelis ku mamah didoakeun simpen lagi jeung kabagjaan hidup dua kade salat gelis kade salat gelis brah ku mamah doakeun pinangi jeung kabagjaan sakinah mawadah warahmah sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam
Sallallahu ala Muhammad Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad